Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dadara mangi sadayana. Saya. Aduh, alhamdulillah ada tepi saluri dadaku mamang. Lah, heeh. Ada pang kumaha da mang? Alhamdulillah hirupi alamin. Luar biasa kasumpingan tamu ieu. Di mana? Iya ayah Kang Irfan anu kasep menikah herang tarangna. Aduh. Heeh. Teu aya deui lapang sepak bola internasional iuntang ti Kang Irfan. Heeh, hatur nuhun da urang kadupana. Kadupana kitu nya. Heeh. Mamare pelak bawang ka dieu we. Oh, ka inya we, kitu nya. Alhamdulillah sareng Pak Ustaz Toha ieu ka Aal pimpinan pasantren Al Hidayah. Anu di mana? Anu di Cicepuk Cianjur Selatan, Cibinong. Tebirik deui nu rek pasantren ka dieu. Soal marifat jeung sajabana aya di dieu. Ilmu naon-naon lah. Ilmu aya di dieu, ilmu dagang. Ilmu. Ya poho deui sih deui, teu meunang sama harem. Harem. Anu ngagaduhan channel warung TKN. Sok di subscribe, di like, di omen. Di komen. Atuh nu paling ditu eta salah sawios mahasiswa. Isbi Bandung. Ulah alhamdulillah. Sayonara. Balik we. Wilujeng Cepang. Kasep kitu Kang Dede. Assalamualaikum Kang. Waalaikumsalam. Maha ita kabogo geus aya genep. Apa di kamari ieu teh Kang Irfan? Datang ka deui. Kumaha cina hayang loba kabogo? Budek teh dibere jampe. Kumaha cina? Anu kieu jampe nana teh? Jingnong nanongna. Aya kijing nongnong tarangna. Haha, di teh kumana? Kasaha eta nyebut tongnong. Hah? Kasaha nyebut tongnong teh. Tah. Ieu Kang Dede mah ngagaduhan channelna teh. Nya eta Amjad official shop di sabrek, di like, di komen, di share, di bebeutkeun HP-na. Alah geus di tong hilap oge kadapon channelna, di like, di subscribe, di komen, di share, kayak gitu nya. Ngarah urang bisa berkembang seniman Cianjur Selatan. Aduh. Ngomong-ngomong urang teh urang ucapkeun minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Mudah-mudahan fitrah deui sakumaha fitrahna dina masalah seni. Seni oge aya fitrahna, aya sajatina. Jadi ari ceuk manusia anu awam mah jelema-jelema awam, seni teh engklak-engklakan. Naha seni teh hahaleulangan. Tapi aya hakikiah ngeta teh. Aya eta mah sabagean seni tina sifat riana. Tapi Allah oge maha seni. Allah. Contona naon? Naon contona? Panon lamun jelema dibere hiji sare kumaha? Ieu ratu beureunan. Heuh. Mua bentes bener. Mua bentes. Lamun liang irung nangan hiji. Kumaha? Kulantaran teu pantes ku Allah disenikeun panon jadi dua, irungna liangna jadi dua, ngan sungut hiji lantar lamun sungut dua, bakal pasea ka sungut. Allah. Eta tetep pakureun urang. Kapa kureun urang teh? Eta akan jero anu. Oh, aya teh. Tahun di pesantren akan ieu pernah pasantren sabaraha tahun. Alhamdulillah di al-hidayah ya. Asik. Heeh. Ngadon naon? Ngadon ngaherangkeun tarang. Lain ieu meumpung aya tokoh-tokoh seni. Saya rek minta pandangan ieu mah ekwa dieu. Panang aya sababaraha hiji pandangan tentang seni. Berdasarkan disiplin ilmu na masing-masing. Sudut pandang seni di masing-masing bidang na masing-masing beda. Sanes Kang teh. Akang mah persis we insinyur akang mah. Waduh, aing kuliah teh. Kuliah. Kuliah teh, Kak.
Di mana? Hah? Di mana? Eta di SB Bandung. Warsih. Oh, dua ibu ya. Pembaturan si Akang ini. Berarti kakak si Akang mah nges beres 40 SKS. Dekasa SKS oge, itak iyan. Alah, gue sih. Bongan naon wae ini tuh, Teh. Hah? Bongan naon wae ini. Ngadon dagang asong, ayo. Ayo, suan dek. Iya, ayo, kan ada di tuh, batur mau bisa ngekenal. Bisa nyuli. Bisa ngacapi. Warba. Yang sajabana-sajabana. Hari Akang bisa naon wae. Naikun ilmu hewat deh, kan. Silat, bisa silat, disilat. Naon? Silat. Ayang jurus mana? tepak dua sih teh. Nanya deh tadi kan gue yang direk nanya deh. Hiji iya ngecek salah sahiji tokoh muda seniman Cianjur Selatan di Kadupana. Menurut Akang, seni anu kumaha anu sabenerna kudu dilakonan urang atau ge seni teh kumaha atau seni teh naon di sok bubuhane kitu urang mempengaruhi mah sharing mah sharing gitu tah anu kudu dilakonan urang seni teh kumaha teh lah anu kudu dilakonan urang mah anu bare amplop astagfirullah aduh jadi lamun aya mere amplop karek lakonan hade bener tapi salah. Kok apa orang mengasih bisa leh? Pan loba nu haramkeun seni. Sabenerna seni teh haram henteu teh lamun ditinggali ku kajian. Iso. Hari seni mah teu haram teh Kang. Oh, teu haram. Alat musikna teu haram. Alat musikna teu haram teh dileg-leg. Reng-rengan oh, naon disebut teh panayaga, pangrawit, teu haram. Teu haram. Anu haram teh anu lamun mane dileg-leg. Haram teh. Jadi teu haram. Anu haramna naon atuh? Anu haramna? Heeh. Oh, jelema mana anu ngalakukeun teu bener. Oh, jadi jelema mana oknum-oknumna anu ngamangpaatkeun seni kana jalan anu mohokeun ka Gustina. Anu hingga seni teh meureun asup kana ria. Oh, karek ngarik diai. Sok aya contoning Kang. Heeh. Rek majarkeun teh lalajo wayang golek, rek lalajo Akang. Heeh, rek lalajo wayang golek. Geur teh kalapang parjeuling lalajo Akang. Rek parik naon? Hah? Nah, derwe bobogohan. Wah, inget ka dewe aing Gusti. Hampura esi di kodok aing. Heuh, Gusti. Kalau ka derwe nganterana. Heeh, tak kitu. Heeh, nuhun ka pangaramna mah. Cing ayeuna. Pandangan menurut salah sahiji mahasiswa di ISBI ya, saacan saulama ya. Mahasiswa. Kumaha teh seni teh? Taroskeun mah berat salah sama Kang. Oh, berat. Sabaraton. Ai berat teh ieu kan. Sanes ieu nya. Cenah dibilangkeun kitu pan eta mah menurut pandangan jeung pajabaran masing-masing. Heeh. Karasanya ari seni tumbuhna tina hate masing-masing. Tina hate dari kolbu. Tah dari kolbu kitu. Heeh. Pangaresep. Pangaresep tah kitu. Heeh. Tas naon di takang sok. Tapi ieu teh gambar rogi. Aduh, wici kaji mah ku aing. Matakan ari nya hareup anu kasep, kudu maca bismillah heula geus. Aduh. Jadi kieu Kang. Ditanya ku Akang mah gempur. Ditanya ku menteri mah henteu. Henteu ku menteri mah. Karena menteri mah teu apalan kana seni. Wah, ieu kitu pusaka. Wah, sabieun mah. Bisa kasaleton sih. Intinya meureun seni teh menurut Akang Dedek mah nya eta perwujudan tina ciptaning rasa manusia. Anu diaplikasikeun kana sagala rupa perkara anu sakira mah tak mangpaat pikeun kahirupan. Leres anu bade dicurahkeun ku adit teh sapertos kitu bisa. Oh, pinter maneh. Pinter. Sok teruskeun enak aja ngaleh. Sia tah. Iya. Jak maneh tad kumaha tah seni? Aduh, abun. Rasa. Main di rasa. Main rasa.
tapi sakumaha anu dijelaskan musalaria ulama kiai eta mah pendapat para ulama pendapat anu ngaharamkeun heh aya kitu hetong dicare dan sabenerna mah selima kumaha urang tah kumaha urang ti rengkak palipola ti isuk nepi ka beuting ge make seni make nya bener teu oh bener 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 lamun ngalempang ajrutan kan teu nyeni di sebelah ge selima kumaha urang mawa kumaha urang mawana anu hartina tina sagala rupa rengkak palipola urang kudu balik deui ka nu boga seninga saha kudu balik deui ka Gusti Allah nu boga senina oke tina seni tina dagang tina tani kabeh kudu balik ka Allah balik deui ka Allah da rasa rasa kabeh rasa seni lahirna tina rasa kapuasan batin kapuasan batin anu diwujudkeun ku jelemana masing-masing laras pisan coba lamun urang teu ngiceup sataun hari kumaha kumaha sok ayo kulantaran butuh ngiceupnya dikiceupkeun ka jelema ku Gusti katingalina endah aduh lamun haid teu nyeni kumaha aya sarung eueuyangan kumaha sia Eta akang geus make nu herang ning di luar tanya ni eta. Oh, iya. Malah pantes. Ieu teh mustika di urang kadupanak ieu teh. Wah. Ieu teh inten jumarinten. Nu diwariskeun ieu teh keur kana tani. Pangaruhna teh. Pangaruhna teh keur kana tani. Aing keur maju ka tempo kurana pan herang. Astagfirullah. Allahu Akbar.